Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun ka sadayana pamirsa anu nuju nonton video ieu. Abdi saarea dari channel R29 Production menuju ngayakeun konten masalah murah gitu. Tah, kaleresan ieu anu digeur abdi teh RW setempat, RW milenial, RW termuda di kawasan ini nya tentunya ieu di kawasan Robadak. Jadi kota-kota Subang nya kode pos 41211 nya. Sanes nomor telepon kata punten sanes nomor telepon ya. Tah abdi Pak satu acana kitu abdi teh bener sela ye. Kunaon sih Bapak bet ngurak gitu kunaon? Nah, namun diceritakan mah sedih Kang. Sedih mun. Sedih nanti kunaon gitu ya. Kahiji kan Subang teh ayeuna teh kaping kamari genep teh. Terus PSBB. PSBB mun. Terus sedengkeun ayeuna teh zaman Covid lah. Zaman Covid ras. Covid ieu teh nya terdampakna ka sararea lah. Mun. Masyarakat miskin maupun masyarakat kaya. Ya. Jeung ieu sangat terdampak lah. Dampakna dan dampakna nya hese damel damel terus. Mau istilahna korek-korecok mah. Korek-korecok sesah gitu ya. Sesah dari tidak melenteh gitu. Terus intinya nya urang da ai sanes ngabantah ka pamarentah nya. Dai naon ngarti pemerintah mah kumaha ge bapak urang. Nya leres pisan. Leres ka omongan ka pemerintah. Kan cuman da beda deui jeung si pejit mah gitu kan ya. Cuman kebenaran di Robadak ieu masih kena aya sawah. Masih kena sekitarna sawah lah. Nah, kebenaran abdi kan teu jauh ini. Di masih di belakang wilayah lah ya, di Robadak. Nya kaleresan aya pemuda di abdi sok resep ngarurak. Nya terang. Nya lumayan lah gitu. Lumayan nya berharapna mah menang gitu. Nya duka ieu teh menang teu nama. Mudah-mudahan si Bro kita ngiruan PSBB. PSBB gitu. Mudah-mudahan teh gitu. Mudah-mudahan gitu nya. Nya mun. Urang mah ikhtiar mah kudu kan. Nya leres. Istri jeung kan budak mah kudu pasien tuang termasuk pribadi oke. Nah, gitu. Ya, karena kita juga istilahnya sanes caut abdi tadi itu naon sih? Abdi patuh ka komo abdi salaku pengurus lah RW-na gitu nya. Abdi patuh ka aturan pemerintah. Leres kedah. Tidak pura sanes arek naon ngalanggar. Da mam teh tadi geus bejit mah. Naon benten deui gitu nya. Nya urang manfaatkeun we nu di lingkungan sekitar Kang gitu nya. Ya, alhamdulillah nanti di Robadak ieu nya masih kena sawah. Nya leres. Dengan begituna pesat pembangunan di Subang, pokoknya mah Subang Jawara lah. Kanggo bupati tuh, kanggo pemerintahan sadayana pemerintahan Subang is the best tuh. Dan kesehatan leres tuh Pak. Nah, gitu. Naon aya tambahan Pak? Ya, atas orang lain atau karena mah orang istilah intinya orang ikhtiar lah kanggo isip bejit gitu. Dalam mun dicaritakeun mah sedih Kang ya teh. Asli sedih. Da kumaha deui urang teh da ieu demi kebaikan sararea nya. Laras. Aturan pemerintah kudu ditaati kumaha ge. Ayeuna pemerintah da nyaaheun punya ka rakyat. Laras nya. Soalna ieu nu diperangi ku urang teh lain untuk katingali lah jenisna gitu. Berupa virus, mantaknya urang ieu kudu manut tah ka aturan pemerintah urang teh. Laras pisan, laras. Intina mah hayulah urang ikhtiar lah ena mah pemberangan. Nah, gitu. Nya pokona mah intina mah untuk masalah kesehatan yang kita jagalah, pasti kita jaganya. Ya paling samentawi sakitu nya nya supados henteu sore teuing gitu, supados aya belut aya kene lah gitulah supaya belut aya kene gitu supaya aya ka bumi canakeun ya Pak. Terus aya canakeun nya pokona mah kanggo pemirsa anu nonton kumaha meureun paribasana narik belutna kumaha, upana kumaha atau nya pokona mah aya kejutan-kejutan mungkin ka payuna mantapna atau ka mana-mana ya. Terus tontonlah. Aya weh. Aya Ayo. Ngalihat harika nage. Leuh. 4 bulan dia nak. Leuh.
ya mah dijual 100 juta mau dipasihkeun dah tarikan kawas kieu. Dah sombong amat. Tinggal eta huluna. Tah kelak. Tinggal dipuihkeun. Enak. Kunaon kelak menang. Coy, ari nyanggut wae ngan beunang hanteu musingkeun anjing lu teh. Tinggal tuh. Lain monyet tuh membelut. Wah. Tah, aya genyot mah. Tapi dah Anjing, liang waduk goblok. Goblok. Aing todong ku liang waduk anjing. ngait kan naon Tah perbisa ya teh strike anu kadua. 2 miliar mal dibikeun ieu tarikan kawas kieu mah. Sombong amat. Wah, mal dipasikeun. Autok 2 miliar arek. Tinggal kuat. Kuat cing burial tingali eta leuh tah cing urang lolkeun huluna nya. Tingali ya 2 miliar ya teh. Lah. Cing serputna tingali aduh. Aduh, bala laur gali euy, pak kenyang-kenyang ieu ka mana lompatna nya. Aduh. Aduh. Anjing ngeplos henteu geuning. Anu miliar terjadi. Naona Urakna coba dipuriliitkeun urakna tuh nepikeun ka kawas letter S. Cuma yang ini. Tuh. Ditikalkeun. Tapi umpan mah CF-nya. Umpan mah tos mah ngancuing pasti. Aduh. Nah, coba. Nu ieu tadi masih otok mah. Ngomong nyanggut, berdek kali itu teh nyanggut. Tah, ya Budi ya. Dan emang kita kenurna emang kudu diputar-putar lah ini tadi sotok mah tadi putar-putar nah hanya kan mah gitekeun iya tuh abah ge sama yang mbah ngurak tengok janggut nah hanya bah kalau lockdown gitu belutna PSBB juga nama kebelut ke PSBB euy pernah tak cacing di sarwanya cacing cap kapal api cap kapal api cap kapal api mah tuh. Oh, mana sudah. Jadi cacing cap kapal api. Ayah cenah di warung-warung terdekat. Aduh, Gusti. Tarik pisan kenyataanna. Apa nol dulu Nabil? Oh, pisan? Menang gandeng nyawa tuh emang ayah aturana lah misalkan polisina ngurek teh tong gandeng gitu mungkin ya lain nemusingkeun teh naon ieu PSBB apa ngurek nemusingkeun teh lockdown
jadi ngurek teh bucingna mah ku lockdown. Ari ngurek mah bebas ke sawah. Ayo lockdown. Ke kota tuh beunang. Usaha tuh bisa aing lah. Aduh Gusti ya. Jual belut kerek menang 2 siki. Aduh. Payu mah 50.000 nya belut 2 siki. Payu meureun lah, gede mah meureun. Aya nu meulinanya. Lu tinggi sih masih ada kieu. Punya. Kumaha tuh? Wah, molonya nih. Ya anjing nah hanya malah yang malah yang gitu. Nah. PHP anjing. Belut lagi. Oh, ke PSBB meureun. PSBB. Pakai masker anjing belut. Kemana? Balik kemana Bapak? Nah, itu aduh. Pahung ieu. Pahung. Cing heula, Ceng. Aduh. Salah goyang sih Bapak.